Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam wa bi a'dhamu ni'am asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sadaya puji kawan Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam mugia saterasna dikucurkeun terpecerkeun ka junjungan urang sadaya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kehilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabi'in tabi'atna, malahan bar ka urang sadaya anu teuh patutuh hoyong ka syafa'atan ka jaga di yaumul qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kusyukuri di kehormat sadayana reng-rengan di grup Sisinaan Mekarwangi sareng para tokoh agama, tokoh masyarakat di Kampung Rancaburung khususnya di wilayah RW 10 RT 01 sareng 02. Alhamdulillah dina ieu saat syukuri atas nami keluarga besar Fisaidul Hajah Bapak Nurhayat sareng Ibu Neng Linda, kita hapunkan ke para wargi sadayana khususnya para wargi anu caketna tatanggi caketna nyuhunkeun hapunten dina ieu saat syukurin sakula wargi dina acara hiburan Sisingaan. Mungkin para tatanggi sadayana kagandengan sareng sajabina hapunten anu kasuhun saatina-atina. Sareng syukurin sakula wargi ngaturkeun nuhun khususna ka Bapak Ojer anu parantos masih tempat anggo kula wargi syukurin dina ngalangsungkeun ieu hiburan Sisingaan. Mudah-mudahan kasayana sing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala setimbang sareng kasayang anu parantos dipasikeun ku Bapak Ujar sakula wargi. Sareng mudah-mudahan syukurin atas nami kula wargi ngadua ka Allah Subhanahu wa taala dina acara walimatul khitan urang kali syukurin anu wasana Muhammad Afrijal. Mugi ku Allah Subhanahu wa taala yang urang kali syukurin sakula wargi sing dijantenkeun urang kali anu saleh, urang kali anu biasa ngabakti kana janten ibu ramana nagara atuh agamana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Thank you.
Thank you.
Bye.
Oh,
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Let's go.
Ya, Sarahayu teneh. Encane genti Sarahayu matas 14 tahun. Mangga bodo ieu mah Sarahayu asli kitu tanya. Gaduhun surat Sarahayu mah kitu tah. Ayeuna? Ya. Sakatamatan sarokan jeruk saha nu mata surat? Sarahayu hoko sorangan. Sanes abuh mah jajal mah. Kita ada motor kadang lagi kamari itu dikirim 10 juta ditambah ada kuning nining 18 juta jadi weh nah di galeri kan ya pada hajati dulu Thank you.
Thank you.
Thank you.
putus cinta besok ibu barengan soal cinta dan dipake kaulinan mundas pasti sampai sini sakaran kamu doi mendekat kamu bergegur putus cinta besok ibu barengan soal cinta tong dipake kaulinan bundas basket soke sebisa kemenang kamu duit mendoga kamu mau jujur Inu asik, wadil
si Gusti Yang Widi geus patokan ti ajali. Anuhur. Dudiri basir dari ti keur ngabela. Lain etah.